Nah, mangga Kang. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tos ayeuna teh tos pekan mungkin pekan ke bukan pekannya tos acara nuka genep atau nepi 7 kalina lah nya. Ya, Orang kegiatan. mohon aya acara Zoom kanggo angkatan khususna kanggo rencangan di angkatan SMA 2 lulusan SMA Negeri 2 Tasikmalaya lulusan tahun 98 atau lebih lebet tahun 95. Insya Allah ya kegiatan rutin mangrupikan silaturahmi orang sadayana saling sharingnya intina masih silaturahmi lahnya gitu diisi ku hal-hal anu bermanfaat biasa bermanfaat kanggo diri orang oge kanggo nu sanes-sanesna. Terus umumna oge mungkin kapayuna insyaallah acara ieu bade dibuka kanggo keluarga besar alumni SMA Negeri 2 Tasikmalaya karena ningali potensi-potensi para senior, para junior di SMA Negeri 2 Tasikmalaya luar biasa insyaallah seueur pisan mungkin pelajaran-pelajaran nu tiasa kurang di sana. Anu dina birokrasi nu tos jaranten pejabatna, tos jaranten ilmuwanna, tos jaranten pengusahana dan seueur lah kitunya teu tiasa dicaroskeun nya mudah-mudahan eta wasilah kasayan kanggo urang sadayana tiasa saling sharing. Nyangke kapayuna pangin tiasa berbakti ka sakola lah nya gitu insyaallah kapayuna karena kumaha ge urang sebagai alumnina gaduh kepedulian nu sami lah khususnya kanggo sakola kumaha tiasa berkembang ya SMA Negeri 2 Tasikmalaya nu tos istilahna urang pernah diajar sasarangan didinya urang pernah diagengkeun oge didinya berprestasi didinya mun bangor teh mah bangor didinya gitu janten mudah-mudahan kapayuna ieu mangrupikeun media silaturahmi kanggo alumni SMA Negeri 2 Tasikmalaya khususna angkatan 95 mah umumna mah bade nu satu acan 95 bade nu 195 nya alhamdulillah dinu waktos ayeuna aya Kang Sahlan nya Kang Muhammad Sahlan karasan ti payun urang sakelasnya kelas 3 janten ayeuna nu bade dibahas insyaallah tentang madu mungkin khususna madu aslinya khusus nama madu mungkin lebih ke metodologi untuk pengecekan madu asli teh kumaha sih atau napi orang mun beli madu ieu teh hoyong terang nih madu asli atau napi madu palsu atau napi madu nu tadi mah ditaroskeun mah madu murni atau napi henteu murni nu dicampur segala rupina insyaallah ayeuna wengi ayeuna bade dibahas ku nya insyaallah urang tos terang saya ka Kang Sahlan sebagai pakar di bidang lebahnya pasti pakar di bidang madu oge gitu. Nah, panginten langsung Kang Sahlan kanggo memperkenalkan diri heula Kang. Mangga Kang, supados nu sanes uninga oge bilih aya non nu tadi teh adik kelas atau napi senior-senior urang nu ningali ieu videona engke tiasa uninga Kang Sahlan. Mangga Kang. Hatur nuhun Kang Indra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi ka sadayana mungkin izin ya memperkenalkan diri. Abisnya wasta mah Muhammad Sahlan, biasa dipanggil di SMA Mas Sahlan gitunya dukikeun ka ayeuna. Meskipun pami di SMA tanapi di Kulawage mah biasa dipanggil nama Alan gitunya, tapi nyaena mah terkenalna Sahlan. Ta abdi simkuring panginten asli mah ti Tasikna teh ti daerah Cisayong. Kapungkur di Cisayong teh SMP-na di Madrasah Sanawiyah Muawana. Tas ke SMA 2 ngawitan ti kelas 1 tilu, kelas 2 tilu, tas kelas tiluna kelas tilu IPA hiji. Nah, terus simkuring alhamdulillah kenging kesempatan diajar di ITB di jurusan kimia 41 tahun gitu ya, 4 tahun di ITB, tahun terakhir alhamdulillah kenging kesempatan diajar di sanes diajar si Ameng ya, dapat tukaran mahasiswa gitu dan tos lulus gitu jantan Ameng we di teh di Tokyo, tapi di Tokyo nanti di
The University of Electrocommunication, janten universitas khusus tentang elektro sareng komunikasi. Mun diurang mah panginten siga Telkom lah gitunya. Telkom tapi aya kimiana, kimia terapan istilahnya pada saat. Terus kantos naon namina? Kantos di Damel di Surabaya gitu. Saatos di Surabaya alhamdulillah kenging deui kesempatan sekolah S2 sang S3 karena memang cita-citana pada saat eta teh yang janten dosen. Dan sekolah di Tokyo oge sami tapi universitasnya benten di Tokyo University of Agriculture and Technology, universitas muncul kurang mah IPB lah gitunya. Percis siga IPB di Indonesia mah. Tapi kebagian di Fakultas Teknik nak gitunya. Fakultas Teknik di bidang bioteknologi. Atas gitu alhamdulillah ogenan pada saat lulus teh langsung tiasa damel di UI gitu. Janten di damel di UI, janten dosen di teknik kimia kalasan aya program studi baru teknologi bioproses. Janten abdi kumagi abdi di bioteknologi alhamdulillah keng tiasa naon ngiringan di damel gitunya di bioproses gitu. Nu aya sangkut pautna sareng bioteknologi dugikeun ka ayeuna 10 atau 11 tahun di UI. Kitu panginten caritana. Mohon alhamdulillah jantan ya alhamdulillah da urang ge uning sadaya lah nya upami nu namina lebet ka ITB teh sanes hal anu mudah gitu nya. Alhamdulillah tapi ti angkatan urang kan seueur nya Kang ti payun teh sabaraha ITB mohon. ITB di tangkatan sabaraha urang nya abdi panginten. Lumayan lah nya dibanding angkatan satu acana alhamdulillah angkatan urang mah kaeta seueur pada saat eta teh gitu. Aya Kang Irwan ya, terus aya Kang Aib eta teh nya. Seueur lah alhamdulillah gitu. Mohon. Nya eta kan salah sawios buktos gitu nya bahwa potensi-potensi ti SMA Negeri 2 Tasikmalaya ti payun khususna nu angkatan urang. Nya alhamdulillah lah sakitu luar biasana gitu. Eta potensi-potensi eta nu kedah tiasa memberikan manfaat oge engke kanggo nu sanesna kan gitu hartosna. Nya alhamdulillah ku acara ieu sanesna naon nya? Sanesna urang langkung terang langkung ngomong ieu mah sekedar sharing ya Kang Salan gitu nya. Mohon sharing mohon da panginten anu langkung bilih anu langkung paham, bilih anu langkung kumaha gitu nya. Mohon mah tapi sifatna sharing tina widangna masing-masing gitu. Nah, jantan di payun ayeuna berarti terakhir teh tos S3 nya, tos doktornya. Mohon S3-na di kampus anu sami, janten S2 langsung ngaskeun S3 gitu. Janten supados henteu lami lah gitu nya. Dan concern-na ti poin teh memang dina eta nya ngebahas tentang madu atau napi lebahna salaresna. Henteu salaresna mah Kang Indah. Abdi mah mohon abdi mah ti S1, S2, S3 teh ngabahas mah tentang bioteknologi gitu. Oh, bioteknologina, bioteknologi janten perkawis. Mun ayeuna mah panginten cloning nya. Mohon. Naon namina protein gitu nya. Mun dina vaksin mah panginten ayeuna terkenal ya vaksin protein gitu nya, aya vaksin RNA gitu nya, Moderna tanapi nu sanesna Pfizer gitu ya. Tah abdi mah diajar teh nu kitu kapungkur teh S1, S2, S3 gitu. Mun S1 mah kapungkur protein tina cacing gitu nya. Upami S2 sareng S3 mah protein tina bakteri anu tahan panas anu tina naon tina cai panas lah gitu jika digalunggung gitu tah. Panas caina nah di protein tina bakteri anu tiasa hidup di air panas gitunya. Nah, eta S2 S3 mah mung ayeuna pas nuju di kampus penelitian nyobian milarian topik-topik anu kinten-kinten tiasa dimangpaatkeun ya, dimangpaatkeun ku masyarakat Indonesia. Janten perkawis madu sareng produk-produk lebah mah waktos di UI gitu, Kang. Terus janten dosen lah nya. Terus janten dosen gitu.
Ya, alhamdulillah ilmu-ilmu nu kitu memang teu seueur oge nya tentang bioteknologi dan lain sebagainya. Kan Nuhun. nya mungkin da seueurna ti payun kan karaosanya kimia teh bukan hal nu mudah gitu untuk dipelajari gitu kan. Kimia teh dan termasuk abdi lah gitu nya, termasuk abdi lah belajar kimia teh bukan sesuatunya mungkin ayeuna mah mungkin ku teknik-teknik nu pengajaran nu langkung mudah, langkung simpel insyaallah lah gitu nya banyak disukai lah panginten. Mung dosen berarti di tahun 2010 Kang. 2010 berarti tos 11 tahun nya dugi ka ayeuna teh nya. 11 tahun mohon. Di UI Hungkul upami ngadosenan. Di UI ge waktosna terus dicekap gitu. Kacan ieu nya di luarna ya kanggo pengaplikasian dan sebagainya upami dosen kan seueur kitu nya. Dari Dosen sumber kan aya bangsa. tilu mohon, dosen kan aya tilu tugasnya Kang. Anu kahiji pendidikan, anu kadua penelitian, pengajaran anu kahiji, anu kadua penelitian, anu katilu pengabdian masyarakat gitu. Jantan kedah tilu-tiluan anak gitu. Mohon. Mung untuk ayeuna mah kanggo ayeuna mah panginten seseueurna memang mendalami tentang tadi teh nya madu dan turunannya lebah dan sebagainya lah gitunya ayeuna mah lebih concern kadinya. Muan aya tilu salah nama janten anu kapungkul mah protein masih tetap dijalankan gitu. Mohon. Tapi kan biasanya penelitian teh aya penelitian anu tahap dasar, tahap terapan, aya tahap aplikasi pengembangan lah misalnya di dia mah. Jadi pengembangan dipikeun ka komersialisasi gitu. Sadayana dijalankan gitu terus dugikeun ka ayeuna ogenan mung memang biasanya anu katingali masih seueuna kan anu dugikeun ka pengembangannya anu tos tiasa dikomersialisasi, nu tiasa dihilirisasi, nu katingali gitu. Nah eta anu katingalina istilahna ayeuna nuju diharapkeun lah ku pemerintah gitu. Penelitian cepat dihilirisasi gitu. Anu sanes ge masih gitu. Sapatos ayeuna abdi meneliti tentang racun ya, racun ti segala macam lah. Kapungkur racun tina pasar ubur no namina teh bintang laut ya di bintang laut terus penelitian racun-racun tina ikan-ikan di laut gitunya terus kemungkinan tina racun-racun tina lebah oke sami gitu kumaha meneliti komponen aktif naon wae nu aya dina racun eta gitu. Nah, eta Dan racunnya proteinnya isinanya racun seseueuna protein gitu. Matakna tetap penelitian tentang eta ge masih aya gitu. Tapi kan eta mah susah dikomersialisasi, dihilirisasi. Enten pami produk lebah ini makan cepatnya. Begitu membuat produk misalkan produk kanggo kesehatan gigi misalkan kan langsung tiasa di non di non diterapkan di kedokteran gigi kerjasama sama dokter gigi gitu. Janten lakukan katingali gitu. Nah, janten nama memang ayeuna katingalina produk pelebahan gitu. Mohon banyak literatur ayeuna kan komo nuju usum kieu nya banyak literatur nu istilahna mah ayeuna nu diangge perkawis tentang manfaat lebah. Khususnya meningkatkan kekebalan dan lain sebagainya gitu. Nah, eta berdasarkan penelitian korelasi sareng nu ayeuna nuju rame lah gitu nya terkait dengan wabah ieu dengan virus ieu termasuk berarti nu tadi kan termasuk virusna sendiri kan mungkin Kang Sahlan mah paham oh ieu teh corona teh saresna mah kieu atanapi oh sebetulnya mah aya anu sifatna bias ya di masyarakat atanapi kumaha kan memang ti awal terjadi wabah ieu kan seueur pisannya kok abi dah mati seueur pisan perubahan-perubahan terkait droplet dan lain sebagainya. Nah, terus makinten benang merahna eta antawis nu tadi tentang corona teh sesuatu virus eta kan tadinya protein oge nya aya naon istilah nama nya nu abi pernah dangu lah gitu nya tentang eta. Nah, terus fungsi madu sendiri ayeuna kan
paling banyak dicari nuju kieu jantan sebetulnya kesadaran teh terbangun tentang manfaat tinu madu itu sendiri gitu. Madu dan mungkin seperti propolis dan lain sebagainya. Nah mungkin eta secara tidak langsung promosi yang luar biasa lah gitunya kanggo dunia madu lah mungkin bagi peternak dan sebagainya. Nah eta supply demand madu kumaha ayeuna kondisi sapertos ayeuna? Mohon jantan madu ieu kan kieu pertama ieu kan penyawat tinggalnya penyakit baru lah istilahnya. Ketika penyakit baru datang, maka sebenarnya orang-orang tuh pada nyoba semua. Dicoba coba iya. Dicoba anu paling gampil teh dua. Anu kahiji obat nu existing. Kan obat naon dicoba gitu, Misalkan obat Ebola misalkan dicoba karena COVID gitu kan. Bisa biasa teu gitu kan. Nah kayak gitu. Janten orang teh nyobi heula. Karena upami nyobaan tos aya percobaan atau napi penelitian sebelumnya kan terus aya misalkan peptina gitu ya keamanan karena tubuh teh kawas kumaha teh terus diteliti pan jangan hanya benten penggunaan anak wungkul gitu. Nah eta nu kahiji anu kadua biasana memang karena pengobatan saat ini teh aya dua stream barat sareng stream timur jalur barat metode barat sareng metode timur maka orang timur ge nyobian gitunya misalkan teman-teman anu di Taiwan misalkan gaduh pengobatan khusus Taiwan gitu ya nganggo herbalna Taiwan gitu dicobi gitu kan terus misalkan aya anu di Thailand juga nyobi gitunya nah tadi gitu jadi sadayana nyobian gitu termasuk anu di dunia Islam ge pangintennya anu ayeuna kan madu kan seseueuna memang kumagi aya dina Al-Qur'an gitunya dina kitab suci ge seueur gitu. Seueur nu nyobian. Cuma madu gitu apa namanya efekna karena penyakit ieu gitu. Kumagi penyakit ieu ge termasuk penyakit dalam tanda petik dianggap berat oge henteu kan yang menyebabkan pandemik teh kan orang tidak merasa sakit kemana-mana terus keluar gitu terus menyebar ke sanes gitu. Terus anu kadua virus ieu teh kan istilahna lewat pernapasan sareng dia bisa nempel di mana wae gitu. Istilahna teh nempel di paru-paru tiasa, dina usus tiasa, dina kulit we tiasa gitunya mun pas cocok mah gitu. Janten eta yang menyebabkan pandemik gitu. Nah, urang kita terangkan pami virus teh kan kapungkur mah dogmana teh daya obatnya teh daya tahan tubuh kuat gitu sehat gitu nah eta nu menyebabkan seueur penelitian termasuk madu propolis ogenan seueur penelitian uji coba uji klinik gitu kan misalkan orang Mesir teh ngajakan uji klinik kanggo madu pokoknya mah asal maduna murni gitunya dicobi gitu dan hasilnya ge bagus gitu. Kumagi kan memang penyakitnya aja salah nama gitu, parah-parah ting dibanding, tapi biasanya parah teh begitu nempel ke tempat anu strategis juga di paru-paru gitu kan, kata napi orang anu komorbid gitu kan, kata napi nempel di darah yang menyebabkan pembekuan darah kan, jantan itu jantan berat gitu, nah itu salah satu penyebabnya teh. Nah matakna madu, propolis ke seueur anu neliti gitu. Nah, eta nu kahiji kunaon seueur sekarang anu ngaburunya. Pokona mah semua produk kesehatan we anu kira-kira bermanfaat kan ayeuna di seueur anu ngaburunya. Sapertos penurun panas kan. Karena gejalana kan bakal ada panasnya. Pasti harus ada penurun panas. Jadi paracetamol kan seueur nu pokona makan paracetamol. Ibuprofen tapi kamagi aya penggumpalan soalnya tidak baik gitu tapi sesuai dengan paracetamol, terus antiinflamasi, gitunya. Pokoknya seueur landong-landong anu memang aya sangkut pautna sareng gejala simptom dina COVID ieu gitu. Nah eta latar belakangna termasuk propolis gitunya. Kumagi propolis ieu teh aya sekitar 2000-an lah publikasi tentang propolis, aya antiinflamasi, monomodulator dan lain sebagainya gitu. Nah eta nu menyebabkan ngelihat oh ini potensi kanggo
penyakit COVID ieu gitu. Itu kinten-kinten panginten. Ya, tangtos pasti dibuyul lah gitunya. Pasti anu ngabuyul lah sekarang produk bukan hanya madu, bukan hanya di Indonesia tapi di seluruh dunia gitu. Ya termasuk herbal gitunya kan ini luar biasa. Mohon. Pokoknya anu menyebabkan orang teh bisa menjaga kesehatan lah gitu kan. Artinya kan orang anu misalkan anu gaduh darah tinggi gitu, anu gaduh namanya asam urat gitu kan. Kan berusaha untuk sehat kan ujung-ujung nama. Pokoknya mah sudah sehat gitunya. Nah, gitu. Jantan hampir semua ayeuna mah gitu. Mohon. Tapi mungkin sebetulnya kan terus sepakat lahnya bahwa kunaon mungkin selama iya khususnya non itu pengguna madu. Terus memang sebelum pandemi pun kan sarasna mah kesadaran tentang manfaat eta tos terbangun ya, tos muncul lah gitunya secara masif. Makanya propolis seueur produk-produk seueur non pemilik merek mengeluarkan produk-produk propolis. Nah, eta kanggo standarisasi produk misalkannya abdi lah sebagai orang awam ketika belanja mulai masuk karena tema ketika belanja misalkan di pasaran belanja madu lah gitunya kan orang terang tah madu nu murni madu nu asli atau napi madu nu campuran atau napi madu tinu lebah jenis naon nu awis teh jenis naon nah mah mungkin wae pangintanya madu nama asli mung jenisnya jenis naon sehingga harganya relatif murah atau aya madu geuning sakedik nah awis teuing madu naon ieu. Nah, itu sebetulnya kumaha sih cara ngabentenkeun khususnya madu nu leres madu gitu nya atanapi seueur oge kan nu naon berita-berita non madu asli teh ciri-cirina sapertos kieu tidak berbusa atanapi kumaha sebetulnya secara ilmiahna naon sih naonnya urang tiasa ngabentenkeun madu eta teh gitu asli atanapi henteu campur atanapi masana campur teh mungkin madu ge dicampurnya mung sabaraha seueur campuranana atau napi kumaha sarasna kumaha sih eta kanggo urang sebagai orang awam gitu. Mohon panginten abdi cobi heula pangintennya ngapapakeun ya izin nganggo presentasinya Kangnya. Mangga. Kados ada jelas lah gitunya. Siap. Janten Kang terus ketinggal panginnya. Ya. Nah, kieu panginten. Nah, janten madu teh pami urang miara madu lah istilahnya. Aya sababaraha hiji anu kahiji kedap. Anu kahiji madu teh makananana teh nyaeta nektar sareng polen. Janten nektar ieu cairan anu manisnya anu amis menuju alit gini supaya dina bunga-bunga gini disedotan gitu amis. Nah, eta teh nektar. Itu. Janten si lebah teh makan nektar anu janten ke janten madu. Terus aya polen teh biasanya namun dina bunga geuningan supaya anu sabuk-sabuk teh geuningan. Mohon. Gitunya. Upami di mikroskop siga kieu. Nah, eta teh makanan si lebah, ieu teh sumber protein polen teh. Upami nektar teh sumber karbohidrat. Muncul urang mah lah gitunya. Anu katilu resin. Nah, itu makanan lebah. Tah sadayana ieu tergantung kana tanaman. Tergantung tanaman si lebah teh ngambilna ti nektar mana, tangtos benten antara nektar pohon jambu misalkan sayang nektar pohon mangga gitu kan. Tangtos aya bentena gitu. Baik itu tina rasa maupun dina warna dan lain sebagainya. Utamina pamikanggo kesehatan biasanya kan dina bunga teh aya komponen lainnya anu misalkan zat-zat aktif lah gitu, zat-zat aktif anu khas dina naon dina jambu, dina khas dina naon namina khas dina mangga gitu kan eta teh tangtos akan beda-beda gitu. Karena kadang-kadang ogenan khasiatna mungkin hampir sami tapi aya strong point-na gitu nya. Kekuatan tina ieu teh kuat aktivitas atanapi khasiat ieu dibandingkan anu madu nu sanesna gitu siga kitu. Terus upami polen mah memang ieu makanan kanggo anakan ya. Nyaten anak-anak lebah makananna teh polen muncul urang mah sumber susu gitu nya atanapi sumber tempe lah gitu nya.
mencocok nama tahu upami resin ya sumber kanggo propolis ieu teh kanggo ngajaga sarang lebah eta supados henteu terjadi infeksi gitu mencek urang mah naonnya lamun dina rumah mah catnya cat supaya mohon bocor tapi naon tapi selain eta ogeuna supaya teu jamuran gitu. Nah, mohon terus gitu. Nah, berarti kan eh, naon namina teh si madu ieu benten-benten ieu naon jenisna dan tidak bisa tiasa ku orang dibatasi gitunya. Tiasa dibatasi misalkan madu mah nu asli teh nu kieu gitu. Tiasa dibatasi kumagi macam-macam ayeuna dina tanaman wae kan misalkan aya pesilangan dina jambu mungkin janten aya varietas baru kan dina jambu teh. Nah, mungkin nanti rasana akan beda deui gitu. Bahkan buat biodiversitasna teh non macam-macam teh seupisan gitu dina madu ieu. Komo deui di Indonesia. Di Indonesia mah kan orang terkenal biodiversitas kekayaan sumber daya alam kita teh nomor 2 di dunia kan setelah Brazil. Gitu. Eta nu menyebabkan madu teh upami distandarisasi teh sesah gitu. Eta nu kahiji faktor tina tanaman. Anu kadua faktor tina jenis lebah. Lebah urang teh kan aya nyewa naon teh muncul urang mah nya lebah-lebah anu arageng teh geuningan namun odeng tah siga odeng gitunya. Terus aya oge lebah anu biasa gitunya. Nyeruan ya namanya. Mohon nyeruan. Terus aya oge teuweul atau cek urang sumber teuweul gitu nu aralit pisannya. Eta tiga-tigana naon namina tiga-tigana teh menghasilkan madu Kang. Sayang jenis 3 jenis ieu teh rasana kadang benten kamagi kan upami ningali dina slide ieu kayak yang kembali deui kana slide nu tadinya. Si madu teh proses terbentukna madu teh kinten-kinten sapertos kieu Kang. Oke, sekedapnya. Tah, sapertos kieu. Janten pertama si lebah eta ngambil nganggo siga naonnya sedotan lah gitu disedot madu teh ka dieu. Nah, si nektar tadinya cairan manis tas masuk ka dieu di dieu aya naon lambung penghasil madu. Nah lambung penghasil madu ieu teh kan bakal biasana bersimbiosis sareng mikroba nu aya di dina lambung mencek urang mah fermentasi lah nya. Tangtos fermentasi setiap lebah kan benten-bentennya. Jenis lambung tiap lebah benten-benten. Tangtos juga benten-benten hake hasilna gitu. Nah, itu menyebabkan kunaon meskipun mungkin jenisna nektarna sami tapi rasana benten. Contohnya misalkan mun kuring ayeuna pengalaman sim kuringnya sang Bojo lah karena ayeuna partner lah gitunya di ayeuna teh upami madu ti bunga akasia carpa gitunya ternyata rasa dina madu odeng gitunya lebah odeng sareng nyeuan teh benten rasana gitu. Padahal kan sami nektarna sami tapi rasana benten tangtos kan aya sesuatu anu benten gitu. Nah, eta menyebabkan variasi madu teh seueur pisan gitu. Nah, ayeuna anu janten tantanganana kumaha salasna orang awam mami ngabentenkeun madu asli sareng palsu. Nya eta kan patarsanana anu utami kan nya. Eta jangankan orang awam. orang anu istilahna pakai ogenan sesah ngajawabna gitu. Kumagi tadi macamna benten-benten gitu kan, lebahna benten-benten, jenis nektarna benten-benten. Kapungkur ya standar internasional seperti kodek dan lain-lain lahnya mencoba membuat standar berdasarkan komponen kimiana, misalkan naon namina aya karbohidrat nanti misalkan aya glukosana, fruktosna seberapa persen gitu kan, enzimna seberapa persen gitu kan. Tak ini dengan pengetahuan ilmu eta teh orang teh bisa buat kalau glukosnya sekian mah tinggal mesele glukos, mesele fruktos, mesele misalkan enzim dicampur-campur
tambih warna supados tiga madu gitunya, umpami aya nganggo busa dipasti soda kue supados aya busaan gitu. Tah eta teh standar eta teh jadi sesah gitu Kang. Nah eta matakna kan biasanya kan aya nu nganggo misalkan dikana kulkaskeun, teu disemutan dan lain sebagainya teh memang secara ilmiah teh bisa memang gitunya, tetapi tidak bisa digeneralisir gitu. Misalkan dina kulkas henteu beku gitu. Tapi aya oge jenis-jenis madu henteu dina kulkas ge geus beku gitu kan. Karena Oh. kadar fruktosna memang tinggi, memang sumber ti nektarna sapertos kitu. Ya, tah anu kadua ayeuna, pemalsuan teh lebih hebat deui Kang. Tadi mah kan kimian dicampur-campur, kemudian anu kadua teh dicampurnya misalnya sekian persen maduna ditambah gula gitu kan. Aya oge nu kitu. Ayeuna aya geuning canggih deui Kang. Misalkan bahkan masuk kana TV disangkana hebat gitu kan. Si lebahna dikasih gula. Lebahna Oh. makan gula jadi madu sih jadi madu, tapi bukan dari tanaman tapi dari gula gitu. Tah di sebabnya di televisi hebat, dalam 2 minggu bisa terus panen, tidak ada masa paceklik, panen terus gitu kan. Menghasilkan sekian ini gitu kan. Madunya madu sarang, hargana mahal gitu kan. Tadogikeun ka kitu ayeuna. Sayang masalah ieu sanes masalah di Indonesia wae. Ieu janten masalah internasional. Seueur pisan sapertos kamari abdi di Kanada, aya khusus ngebahas tentang pemalsuan madu ieu gitu. Nah, eta yang menjadi penyebab demand-nya sangat besar gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, penyebab anu kadua, kumagi si lebah ieu kan tergantung kana tanaman. Upami produktivitas anu tinggi berarti tanamanna kada seueur. Upami di luar negeri mah sapertos di Amerika, di Turki, di Cina, madu ieu teh disewa ku para yang memiliki kebun. Misalkan gaduh kebun jeruk ribuan hektar gitu kan. Upami mengandalkan polinasi nanti serangga di alam nggak akan cukup. Maka mereka nyewa lebah. Lebahnya disewa, simpen di dinya sekian hektar berarti sekian ratus kotak, sekian ribu kotak. Sina nyabukin si jeruk tadi gitu. Pada jantan jeruk. Nah, masalahnya kadang-kadang di pestisida, di insektisida, mati si lebahnya. Oh, iya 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 iya. Nah, eta nu menyebabkan lebah teh turun pisan populasi. Nah, sehingga produktivitas madu ogenan turun pisan gitu. Nah, di mana makin seueur, orang makin sadar, stoknya makin sedikit, lebahnya makin sedikit. Itulah yang menyebabkan banyak pemalsuan gitu. Nah, Upami eta ya nyambung Kang sekedap. Enggak. Janten upami misalkan aya teu lembaganya upami secara umum kan seperti BPOM lah nya. Upami mungkin di lebah asosiasina lah gitunya anu secara aktif panginten mengedukasi khususnya mengedukasi para peternakna berartinya mengedukasi para peternakna atau produsen-produsenna kan abdi ge pernah aya lah orang Ciamis nyanyana ngiringan di eta oge di asosiasina. Nah, nya eta teh kumaha sih sanesna kan pastilah nya upami nu niatna jahat mah dalam artosan anu malsukeun mah nya pasti moal rame-rame, moal wawartos, moal naon gitu nya. Tapi kan ketika itu muncul di pasaran, misalkan di supermarket dan lain sebagainya. Apakah itu kita orang sebagai pembeli awam, upami nu di supermarket gitu biasa yakin teu eta bukan sesuatu yang palsu gitu. Karena mungkin kan masukna di supermarket kan kada aya ti BPOM dan lain sebagainya gitu maksudna. Ya, jadi anu kahiji masalah peternaknya. Peternak itu kan sekarang tuh iya oge pragmatis oge kan ya. Mereka kan perlu ogenan untuk makan dan lain sebagainya gitu kan. Begitu ada demand, mereka akan cari cara supaya bisa memenuhi demand tersebut. Seperti tadi para peternak misalkan anu nganggo gula gitu kan. Anu nganggo gula dengan tidak sengaja mereka mungkin tidak sadar begitu gitu kan. Tetapi masyarakat kan seunu awam bahkan stasiun televisi wae kan ngaberitakeun malahan gitu kan hal tersebut gitu kan. Kita sama, kita tuh di asosiasi teh berusaha bagaimana mengedukasi masyarakat bahwa ada pemalsuan ini ya lewat kayak gini-gini lah, lewat apa namanya, lewat
seminar gitu ya, lewat audiensi gitu. Bahkan kita sendiri juga yang membuat standar gitu ya. Bukan membuat standar sih, kita biasanya diminta tolong untuk membuat standar. Yang jadi masalah ketika membuat standar biasanya anggarannya nggak ada, Kang. Jadi kita teh ujung-ujung nama nyontek gitunya, nyontek di negara sakieu gitunya, di luar negeri teh sakieu, di dunia internasional teh misalkan kada ayeuna kada 20%. Wah, di Indonesia mungkin ya sekitar 22 lah gitu kan, istilahnya teh ujung-ujungnya kan gitu. Tidak berdasarkan penelitian misalkan madu ti Sabang dugikeun ka Merauke teh siga kumaha gitunya. Nah, itu jantan teu acan dugikeun ka kitu. Itu yang menyebabkan akhirnya kan standar itu tidak mandatori untuk madu mah gitunya gitu. Kemudian yang kedua naon namina teh anu bagian di BPOM atau napi di lembaga-lembaga sanes kayaknya itu kadang-kadang kan juga tidak paham mengenai hal ini gitu kan, tidak paham mengenai ini. Akhirnya kan lihatnya nih standarnya sudah ada di SNI-nya gitu. Padahal SNI-nya bukan hasil penelitian gitu. Nah, itu kan blunder di orang teh siga gitu. Nah, jantan nu ditinggali standarna. Nah, anu berikutnya standarna pun dina madu teh masih kene ayeuna teh nuju diusahakeun lah gitunya. Definisi madu ieu teh aya oge madu anu tiasa dicampur gitu definisina teh, misalkan madu ditambah vitamin gitu kan sekian persen gitu, itu teh diperbolehkan. Bahkan kan ada itu rasa madu gitu kan, jadi sebenarnya bukan madu tapi rasa madu gitu. Komo ayeuna ogenan istilahna aya merek nih, misalnya ngomong merek ada tulisan madu gitu, tapi itu merek bukan kandungan dalamnya gitu. Masyarakat kan nggak tahu itu tuh gitu kan. Padahal itu teh merek gitu. Tipe mah susu kental. Padahal kan sana susu. Ya gitu. Sama di naik gitu. Misalkan kayak madu terkenal misalkan madu Tasik gitu. Madu Tasik misalkan. Karena Tasik teh terkenal madu misalkan gitu. Madu Tasik gitu. Padahal Tasik eta teh sanes madu nanti Tasik, tapi merekna madu merek Tasik gitu. Gitu. Nah, dugikeun ka kitu ayeuna teh kasus nanti siga kapung. Ayeuna teh beberapa kali sih di kepolisian ge sering ka kantor gitunya nyungkeun pendapat. Abdi teh ningali teh ternyata dugikeun ka kitu gitu. Janten di kemasanna teh teu nyebatkeun ti Tasik gitu kan. Dina kemasanana teh, tapi merekna madu Tasik gitu. Madu Tasik. Gitu. Luar biasanya. Entah dugikeun ka kitu ayeuna teh kanggo ieu keuna teh naon namina teh istilahnya menyamakan lah ke konsumen teh gitu. Karena itu tadinya ketika demand-nya banyak, ya kumaha we carana gitu supaya mereka bisa dengan supply-nya teori ekonomi berlakulah gitu. Nah, salajengna upami naon teh namina teh teknik-teknik ieu mah eueuh di kana lebahna. Teknik ya kan seperti tadi misalkan sekelompok lebah itu di angonnya jantan anjeunna misalkan khusus karena rambutan. Sementara upami di alam liar kan penginten buah-buahan teh seueur di dinya teh. Jenis-jenis buah-buahan. Nah, eta upami nu kitu kumaha eta? Karena kualitas atau misalkan benten teh benten anu istilahna mah segala rupi buah-buahan ku anjeunna di eta tapi karakteristik lebah teh kumaha sih sarasna upami di alam liar gitu. Ya. Jantan kieu naon upami madu teh kan si lebah kan nggak milih bunga apa aja kan, bisa milih nu aya di dinya dimakan ya dimakan gitunya, dimakan dikonsumsi gitu. Jantan upami di peternak gitunya atau napi penjual biasanya dibagi-bagi aya madu multiflora gitu kan. Biasanya upami madu ti hutan gitunya, madu hutan misalkan di Jawa Barat mah aya nu ti Garut misalkan kan. Di Tasik oge aya gitu kan. Eta upami madu hutan anu odeng biasanya disebutna madu multiflora. Nah, upami madu multiflora setiap saat eta warnana sami gitunya, kekentalanana sami, rasa-rasana sami, perlu dipertanyakan gitu. Kan mal mungkin kan multiflora tapi rasana sami teras gitu kan.
Kan aya musimnya kan pasti benten-benten. Meskipun Mohon, eta di mohon, mohon, mohon. leuweung Tasik kan pasti benten-bentennya zaman musim maduna teh. Misalkan abdi di ujung kulon panah gitunya. Pada musim-musim tertentu maduna teh aya sapaitna gitu. Kumagi aya bunga, namina teh bunga salam anu nuju Mekah gitu. Nah, pas setelah eta mah henteu manis gitu. Kayak manisna teh benten deui gitu. Nah, janten meskipun di multiflora biasa nama bakalan benten-benten gitu. Nah, Tapi nu kecuali suka dikonsumsi mah rarasan sami wae atau multiflora gitu-gitu wae. mohon tan anu kitu tuh kadang-kadang ku abdi teh ada ieu teh asa mal mungkin gitu nya, mal mungkin sami wae kecuali upami misalkan maduna madu hutan, madu odeng tetapi memang dipanena di dekat perkebunan. Misalkan disebatkeun teh misalkan di daerah Jambi ayeuna sareng di daerah mana Jambi, Riau gitu kan. Ayeuna nuju seueur perkebunan salah satu perusahaan besar perkebunan nanam akasia carpa gitunya. Tah si lebahna teh baik itu nyewan itu nu ditanakeun baik itu odeng gitu. Karena perkebunan eta gitu. Nah, nu kitu mah biasana rasana hampir sami setiap saat ogenan gitu. Janten kasus per kasus gitu. Tapi misalkan kami madu ujung kulon gitu nya, madu Tasik gitu, madu hutan Garut, tangtosna biasanya tiap tiap saat bakalan benten-benten gitu, dina warna, dina rasa gitu. Terus gitu kan. Nah, upami anu lebah nu diternakeun, aya jenis tertentu teu misalkan hanya nu diternakeun teh mung tiasa ieu hungkul, nu madu naon lebah sarangnya. Nuhun. Oh, Ya, eta jenis tertentu atau tapi seueur varietasna tapi kumaha? jantan upami nyeuan mah memang varietasna di Indonesia teh aya dua lah nu seueur nya. Sebenarnya mah ya oke nu sanes-sanes ogenan gitunya tapi teu patos seueur kanggo produksi tapi anu kanggo produksi mah biasanya memang aya dua tapi anu terkenal mah Apis mellifera. Apis mellifera teh sebenarnya mah lebah Eropa itu. Jantan lebah-lebah nu aya di Eropa tanapi di Australia di New Zealand jenis lebahna teh Apis mellifera tapi siga nu nyeuan di urang lah gitu tapi memang benten spesiesna. Tah sapertos dina background abdi ieu ya kalau abdi kantos berkunjung ke Universitas Seoul ya, Nasional Seoul di Korea Selatan, ya di luhurna di rooftopna di Fakultas Peternakan di rooftopna teh aya kotak lebah kan di belakangnya seueur hutan. Eta Apis mellifera gitu. Nah, iya biasana anu ditanakeun, anu paling mudah ditanakeun, anu paling banyak dipelajari lah gitu di seluruh dunia teh jenis ieu gitu. Bahkan terus biasa segala macam lah dugikeun ka naon namina diinseminasi gitu biasa gitu model ieu mah gitunya mengawinkan teh diinseminasi biasa mohon. Nah jenis anu kieu memang anu paling produktivitasnya tinggi gitunya. Nah jenis anu ieu teh gitu yang sudah dipelajari lah gitu. Nah iya mah kan biasana tergantung lokasi di mana ditanahkeunnya. Misalkan ayam madu rambutan, madu randu, madu mangga, itu tergantung musimnya. Musim misalkan musim rambutan di Subang gitu kan, dicana ke Subang. Gitu. Oh, Mungkin. dicanakan gitu mah nya kumaha ka daerah-daerah. Mohon, batakna biasanya peternak lebah mah nomaden orangna. Dia kan ini kemana-mana tas gitunya aya randu di dia ngalih ka dia aya eukaliptus di dia ngalih tas gitu. Nah, kan sanes di Indonesia unggul di mana-mana gitu. Sami gitu nya. Kami upami di Turki mah di kantor waktu di Turki teh lebetna karena kontainer gitu nya. Tapi isi nanti kotak lebah unggul. Jadi kontainer tinggal didinya seberapa bulan kali gitu kan. Oke, ditutupan deui ngalih deui ka mana, calik deui kitu eta gitu. Tapi dina kontainer eta gitu. Nah, ayeuna karena produktivitas untuk misalkan satu sarang teh aya ieu teh minimal atau napi maksimalnya dalam satu koloni lah ya berarti berbicaranya satu sarang teh atau napi bukan koloni berarti maksudnya Koloni. dalam satu sarang teh eta berapa ribu atau napi sabaraha seueur sih salaresna terus kanggo sistem panen teh kumaha gitu berapa bulan sekali terus nu dihasilkeunana upami berbicara liter sabaraha liter sih gitu sekali panen teh.
Jantan ki Kang, abdi kan sanes di peternakan untuk tanggo Kang Indra sanes abdi. Pernah belajar malah peternakan lebah. Ya justru eta makana nama orang peternakan nih kena ngejawab. Nah, jantan abdi mah semata-mata hasil wawancara we gitu nya. Jantan kan ieu kan jenis lebah namina Apis mellifera nya. Mohon. Apis mellifera. Itu produktivitasnya sangat tinggi gitu nya. Upami tinggali di dia dina gambar backgroundnya aya anu saumpak aya anu 2 umpaknya. Mohon. Dan koloni teh kumaha kekuatanana gitu. Upami anu kuat anu tos indukna seueur, anak-anakna seueur, biasa diumpak-umpak kan, biasa dukeun ka 4 umpak gitu. Tapi anu awal-awal nya saumpak 3 kieu gitu. Dan produktivitasnya teu tiasa di ieukeun lah gitunya. Tapi orang teh biasa nama memang abdi mungkin karena abdi karena jenis ininya itu teh apa salah sama sakotak nanti pas panen teh sabaleta gitu ya. Sayang anu kadua ieu produktivitas ieu kan tergantung dari nektarnya. Upami nektarna seueur nya cepet panen gitu. Seperti tadi upami di gulaan kang gula we gitu. 2 minggu sekali biasa panen kan gitu. Kumaha seueur melimpah gitu. Jantan misalkan udah yang diajar karena lebah ieu lah nya. Terus abi ngadamel ya sabaraha sarang. Ditempatkeun di tempat unggul teu di kamana-manakeun. Kemungkinan moal tiasa ieu nya, moal produktivitasna rendah. Pas misalkan di sekitar abdi aya tangkal bubuahan atau tapi terbatas lah gitu. Pasti produktivitasna nya mungkin bisa tiasa jantan malahan tidak menghasilkan gitu nya. Tidak menghasilkan, bahkan makin lama makin sedikit kan. Anak-anaknya kan perlu makan, pekerjaannya perlu makan. Temen makanan kan nami-nami mati. Terus dia punya usia kan, usia rata-rata lebah pekerja itu kan 2 minggu, 2 minggunya. Jadi setelah 2 minggu mati, daya di anaknya ya udah habis gitu. Nah, tapi iya jenis anu produktivitasnya tinggi Kang. Enten perlu makanan juga banyak karena lah menuju musim paceklik di peternak lebah itu kos ya lebih banyak makan biaya gitu karena dia harus ngasih makan si lebahna itunya makan lebah nanti kan tadi ayah sumber nektar, sumber protein lagi ayah namanya polen sintetik namanya atau nanti polen substitut gitunya mencegah mah dikasih maka di payaban lah gitunya mohon di payaban namun itu kan lemah kan nah jika gitu itu teh kos gitu kan upami daya bunga dan upami jenis anu kieu mah memang kedah nomaden gitu karena memang makanannya banyak juga mah badahal lah ya mas gitu tapi menghasilkan lagi banyak gitu. Nah tapi ya jenis sanes teh Kang anu tadi disebutkeun teuweul lebah anu tidak menyengat mah memang karena ukuran anak kecil tidak perlu banyak makanan tapi produktivitasnya rendah. Namun teuweul di Sunda di Indonesia di Jawa gitu aya nu lanceng nu kecil gitu nya kita paling 250 biji dalam satu kotak selama 3 bulan gitu kan. Tapi jenis anu sanes misalkan di Sulawesi biasa dibikeun ka 1 liter 2 liter gitu kan sekali panen dalam 3 bulan. Nah biasa nama kumagi demand-nya seueur, supply-nya kecil, hargana mahal gitu. Nah jadi itu mah biasanya mahal hargana gitu. Tapi secara khasiat mungkin sebetulnya begitu berbeda. Nah, di nu khasiat misalkan madu anu di sarang madu di alam sebetulnya secara khasiatnya termasuk eta nembe teuweul non klanceng non di sebenarnya lanceng mau eta secara kualitas maduna kumaha eta benten teu salahna anu kahiji benten ya Kang. Jadi hasil penelitian abdinya sang di laboratorium antawis anu madu lanceng sang madu nyeuan eta teh benten aya benten tapi nyeuan sang odeng mah ada sami ya kan satu genusnya habis gitu. Gak ada sami lah gitu meskipun ini. Nah
masalah khasiat mah kada sesana teh Kang kan sumberna teh benten-bentennya jantan kada diteliti teh masing-masing gitu. Katakan misalkan tiga rambutan teh kanggo mah gitu kan langkung kuat gitu tapi pada umumnya mah sama gitu jaga stamina segala macam mungkin ada poin-poin anu ada kuat gitu jadinya. Terus anu kelanceng memang ada benten bahkan di dunia ogenan ayeuna teh nuju intensif penelitian mengenai madu ieu di Australia jantan majalah-majalah sega Nature gitu kan nu di Australia di mana-mana teh ayeuna teh nuju seueur ngabahas tentang madu ieu anu kahiji banyak senyawa-senyawa yang tidak ditemukannya zat-zat kimia yang tidak ditemukan madu yang tadi yang nyeuan dibandingkan anu teuweul eta anu bentena. Dan di luar negeri kan berarti secara ini mah varietas nu kartuna mah maririp ya sarasanya mungkin madu-maduna. Untuk madu teuweulnya tidak banyak kan biodiversitas di Indonesia banyak. Tangtos jenis lebahnya di Indonesia lebih banyak daripada di luar negeri. Di negara-negara tropisnya, terutama yang subtropis gitu, negara tropis masih Brazil, gitunya, terus Indonesia gitu, itu mah hampir sami, pun ya spesiesnya beda gitu. Tapi misalnya di Australia sekarang kayak mulai ketemu ada jenis yang sama gitunya, mirip dengan lebah tidak menyengat kita di Indonesia. Nah, mereka kan udah mulai meneliti tentang iya gitu. Jika simpel menemukan ternyata lebih bagus untuk diabetes tuh dari madu yang tidak menyengat dibandingkan dengan yang menyengat gitu. Terus gitu. Berarti secara potensi Indonesia sebetulnya luar biasa mungkin ya di madu iya gitu. Potensinya besar Kang. Cuman ya karena ini produktivitasnya rendah, jadi harus banyak gitu. Kalau misalkan madu yang biasa mah misalkan di luar negeri mah lebah petak sakit teh cukup 1, di Indonesia mah perlu 10 gitu. Gitu. Jadi sekali punya 1 juta ya itu 10 juta. Jadi sebetulnya mah satu-satunya cara misalkan mengejar supply etanya teknologinya kedah ieu nya, teknologi dan lain sebagainya kedah support pisan gitu. Upami dina lebah selain teknologi, dina lebah mah selain teknologi ya Kang. Sumber tanaman. Ya, eta kan paling sesat sebetulnya. Iya, jantan masalah kan di kitu urang teh gitu. Tidak ada perkebunan gede-gede juga di Amerika misalkan ribuan hektar gitu kan. Monokultur gitu kan. Tapi di Indonesia ya banyak gitu. Tapi kan nanti ya yang ini berbunga, yang ini enggak, yang ini berbunga, ini enggak gitu. Sama aja jadi ujung nama kecil-kecil. Karena naon ya termasuk resiko di negara tropisnya cuma ada 2 musim. Jadi termasuk musim panen buah kan sangat berpengaruh. Kecuali mungkin berbeda dengan daerah-daerah nu di ieu nya garis khatulistiwa. Kan relatif buahnya sepanjang tahunnya. Macam-macam gitunya. Berbuah tapi macam-macam gitu. Nah, ayeuna kan nuju masif ya dibuka perkebunan durian, perkebunan manggis dan perkebunan anu istilahna mah nu harga-harga mahal nya. Eta sapertos untuk lebah gitu, misalkan durian gitu saeutik sih salarna, manggis gitu. Anu kahiji itu kedah ditingali predator Kang. Kumagi biodiversitas teh mungkin jenis serangga nu sanes ge teu gitu. Jantan selain dia bisa berbunga, predatorna kada ditingali. Karena salah sahijina kan dina ieu teh ka upami predatorna aya gitu misalkan dia sama-sama berkembang pesat misalkan kayak BSF atau napi parwa gitu di luar negeri mah itu satu koloni dalam beberapa hari udah langsung habis musnah gitu. Jadi ada predator sejenis lebah atau macam-macam serangga lain serangga jadi pernah nonton di Discovery gitu aya nu non lebah nanti ala rageung eta memangsa lebah-lebah nu kana ditu nuhun aya heueuh eta oge nah jantan biasana mah si peternak oge teh ngajagaan eta jadi ditewakan hiji-hiji gitu
Soalnya diantepkeun pas lebah-lebah eta elehnya. Eleh gitu. Terus anu kadua predator teh lamun di Indonesia mah dugikeun ka beuang Kang. Oh, kan ini makanan beuang kan. Makanan beruang. Heeh. Mungkin anu di di pedalaman-pedalaman hanya anu mantan kan ninggalnya teh sampai ke di pucuk pohon nukar itu. Tapi udah pasti banyak nya anu menyukai dia jadi target gitu kan si. Iya. Aduh eta teh gitunya selain beruang mungkin ada binatang-binatang naonnya anu sok nararekanan tangkal teh nu karar itulah kan banyak pisan monyet Kang. Monyet oke sami gitu. Monyet dan lain-lain. Jadi predator nah kedua oke nan tidak setiap bunga itu mekar di siang hari kan. Aya nu mekarna di malam hari gitu. Kalau di malam hari mah biasa si lebah-lebah tuh tergantung sama sinar matahari dia bekerja dari mulai matahari terbit gitu. Begikeun kata benar. Dan misalkan si gadoyan pamit lepat wenginya. Mohon. Nah, itu kan ada setan. Tuh. Itu upami aya madu doyan teh kadang-kadang suka ditanda tanya gitu. Bener gitu kan. Paling ogenan kena teh pagi-pagi. Jadi begitu belum kuncup diambil gitu siga bunga ieu naon namina teh bunga merahnya. Oh ya. Kita kan malam hari kan gitu. Nah iya nyamuk oge karena lebah. Akhirnya kan banyak teknik pengobatan menggunakan lebahna oge gitunya lebah sebagai naon sih diseureud ku lebah gitunya. Eta atasna nu diseureud teh naon sih? Halo? Ya. Ya, punten, Kang. Mun eta penggunaan lebah sebagai media penyembuhan misalkan nu di tipe mah nu disengat lebah gitu. Sarasa eta teh sih eta teh nu disengatkeunana teh gitu. Kang, tadi kan tadi disebutkan ya, lebah teh kan banyak. Abdi salah sahijina teh penelitian teh tentang racun ya, Kang. Mohon. Nah, racun teh salah satunya racun lebahnya. Mohon. Nah, upami obat teh kan terkenalna obat adalah racun kan. Oh iya. Nah, ulang balik kayaknya racun adalah obat kan. Jadi pengobatan sengat eta teh janten dipasihan racun karena nama. Tapi pada dosis tertentu kan. Jadi pada dosis tertentu mah bagus gitu. Ya dalam artian dosis tertentu teh berarti memang harus dilaksanakan oleh seorang ahli lah. Ya ini apa orang diseueut pisan makan dugikeun ka anu meninggal kan gitu. Di barareus gitunya diseueur teuing lah. Barareus terus dugikeun ka meninggal kan seueur oge kan gitu. Nah, gitu jantan. Ya, seueur berarti anu tiasa memang aya hasil ilmiahna mungkin jurnal tentang jurnal pendukung tentang eta. Heueuh Kang, upami dina harganya produk lebah harga anu paling mahal ya eta racun Kang. Bagan tiasa 2 juta. Langsung si lebahna langsung meninggalnya. Henteu. Mohon, eta kan upami urang nganggo teknik tradisionalnya diseueur gitu langsung karena tubuhna. Ayeuna mah abiogenan menuju neliti teh nya. Terus aya teknik kita mengambil racunnya aja Kang tanpa membunuh si lebahna gitu. Oke, terus dikumpulkan, disimpan, biasa dicairkan, gitu terus diinjeksikan langsung gitu. Disuntikan, ayeuna mah biasa gitu. Enten hargana teh awis gitu. Enten racun teh harga anu paling awis dina produk pelebahan.
Nah, bisnis yang sangat menarik mungkin ya. Katakanlah kan kieu upami di abdi ngeungan seminar pelebahan tingkat internasionalnya. Ngawitan teh abdi ngeungan di mana di Korea Selatan. Tas di Korea Selatan ke mana ke Turki, ke Istanbul, di Turki ke Kanada, ke mana ke Vancouver. Nah, katingali Kang, ngawitan makan nu rame teh propolis gitu kan. Terus anu kadua teh nu rame teh bipolen. Tah ayeuna teh nuju rame teh pas 2018 teh abdi ka Kanada. Nu rame teh racun gitu. Kumaha si peternak lebah ieu teh menghasilkan racun sebanyak mungkin gitu. Karena kan harganya paling awis. Sementara nu dihasilkeunana mungkin ieu pisan sakedik pisan ya. Sakedik gitu. Paling kayak sabaraha 0,00 sekian gram tina satu lebah teh. Tapi itu bakal jadi bisnis yang menarik gitu. Mungkin daripada meureun ngalahan maduna harga sekian mungkin gitunya bagi sebagian orang. Akhirnya mungkin lebih tertarik ya mengembangkan etana gitunya racunnya eta gitu. Apalagi secara sudah banyak dijelaskan dalam jurnal ilmiah gitu. Mohon. Abdi kan kalasan kantos ka Cina nya, ka Cina ka namina teh School of Science. Sekolah khusus tentang lebah gitu nya. SCG, S2, S3. SCG, S2, S3 di daerah Pujian. Kita profesor teh mengkhususkan tentang racun. Tentang racun, anjeunna penelitianana sadayana hampir sadayana tentang racun gitu. Karena memang dina penelitiannya kan akhirnya nuju seueur gitu nya, nuju mulai banyak. Nah, tapi ketika kita ngambil racun di lebah koloni nanti biasanya jantan lemah kan. Ya. Nah, kan upami diambil terus diseueutkeun mah langsung mati kan. Nah, upami dicandak ngumpul mah biasanya suka lemah. Nah, makanya lamun dina pelebahan eta biasanya si peternak teh banyak spesialisasi upami di luar negeri mah. Kayak spesialisasi madu, spesialisasi propolis, kayak spesialisasi racun gitu. Jadi kalau memproduksi racun ya racun ngumpul gitu, dicampur di sana. Mun madu ngumpul. Treatmentnya benten ya. Mun treatmentnya benten gitu. Misalkan namun propolis berarti dia akan mencari sumber-sumber untuk tanaman yang menghasilkan propolis yang bagus gitu kan. Upami propolisnya kan pelindung sarang atau pina hilap di? Ya, propolisnya kan tingkatan tina pro sarang polisnya. Pro teh artinya benteng, polis teh kota. Jadi benteng kota sama. Jadi upami ngalina kotak di dieu nya, kotak-kotak nu aya di dieu, upami aya sela-sela nu kosong gitu nya. Aya kemungkinan aya nu masuk, kita biasanya ditutupin ku propolis. Matakna upami orang anu produksi propolis, dina kotak ieu teh di luhurna teh semacam naonnya? Semacam bolong-bolong lah gitunya. Semacam lembaran plastik aya bolong-bolong disangkana teh kan ya kerusakan dina sarang ditutupan ku propolis gitu. Eta terus ditandak gitu propolis. Nya triggerna lah ya. Triggerna tahu. Kumagi dia produksi propolis, maduna janten sakedik kan. Tenaga pekerjaanna teh digunakeun kanggo ngaproduksi propolis bukan kanggo madu gitu. Beratnya kartos paham berarti yang tadi teh saur Kang Sahlan. Ya memang kadang-kadang fokus pami kena racun-racun, propolis, madu-madu dan iya nanya benten-benten fokus na oge. Mohon. Upami di luar negeri kayak gitu ya. Upami di dalam negeri mah kadang-kadang orang ya kumahan permintaan. Kumaha? Mun eta keneh we nya nu di arah maduna di arah propolisna. Tahu upami di Indonesia, jangan kieu Kang. Lebah teh semakin kecil, dia semakin perlu perlindungan kan kolonina. Komo lamun lebah tanpa sengat, dia tidak bisa melindungi dengan sengat, dia bisa melindunginya dengan propolis. Matakna semakin kecil ukurannya, semakin dia tidak punya sengat, dia semakin banyak menghasilkan propolis. Nah, sehingga propolis di Indonesia nya simkuing sangai cangan dihasilkeun nanti propolis nanti tina lebah tidak menyengat. Tina teuweul, kumaha teuweul ieu teh dia banyak menghasilkan propolis dibandingkan madu.
Ya karena dia melindungi diri gitu nya, melindungi diri gitu. Dugikeun Kak si naonnya mun memang kan segi 6-nya. Segi 6 teh nya kanggo nyimpen madu pamina ieu mah bulet-bulet kan pami dina teuweul mah. Bulet-bulet 3 bola, tah si bola teh banyak mengandung propolis kan. Jadi panen madu sekaligus panen propolis. Berarti panenna eta langsung aya pemisahannya, pemisahan secara mekanik lah atau nabi kumaha eta pemisahan antara madu sareng mekanik aya anu ogenan anu madu bungkul misalkan di sedotan ngumpul maduna gitunya anu jenis lebat tertentu lah anu di daerah Sumatera biasa nama jika di topping gitunya di topping luhurna teh hanya madu bungkul tadi biasa di sedotan maduna bungkul propolis kadang dicandak gitu. Tetapi upami di daerah Lombok Sulawesi gitu kan kita nggak ngumpul si maduna teh nya sesah upami disedot jadi kada dicandak diperes gitu dicandak maduna propolisnya dipisahkeun. Itu jenis lebah aja benten-benten. Mohon. Bu Eka pilih bade anu ditaroskeun Bu Eka. Pilih bade anu ditaroskeun menuju ieu ya perkawis madu nuju rame. Nya pangitan cara sama naonnya seru pisanahnya berbicara tentang madu bahkan ya sebagai muslim kan dijelaskan dina bahkan aya sampai aya suratna kan gitunya berarti memang luar biasa tah madu dan mungkin tidak hanya berbicara tentang madu mungkin tentang turunannya sampai ke racun-racun dan lain sebagainya dan bahkan itu sebetulnya kan di pengobatan di Cina kita gitu nya Kang ya pengobatan di jadi sekolahna Kakang sekolahna khusus mohon upami aya naon namina semina internasionalnya tentang lebah ieu kita 2 tahun sekali kan upami nu hadirna teh biasana di atas 5.000 orang Kang jadi biasana di atas satu mingguan lah jadi kita bisa melihatnya kan tidak ada misalkan semina gajah gitu dah ya kan 2 tahun sekali tapi kalau lebah mah aya tah jadi hiji-hijina panginten khusus tentang lebah ieu tiap 2 tahun sekali ngumpul gitunya dugikeun ka 5.000 orang mohon gitu luar biasa itu mungkin karena melihat potensi lebah itu sendirinya atau aya benefit lainnya Dina kemana gitu ada gula ada semut gitu kan jadi upami demandnya banyak pasti orang yang banyak yang menyukai gitu kan ya sekarang David Beckham aja mau kan beternak lebah gitu secara keilmuan peternak di Indonesia mungkin sebetulnya sudah dibandingkan negara-negara tadi misalkan Australia atau bahkan misalkan Kanada atau misalkan negara-negara sudah maju sebetulnya di Indonesia kumaha tah posisi Indonesia di mata internasional tentang perlebahan ieu upami posisi di orang Indonesia di mata internasional teh masih merah Kang masih merah teh artinya banyak tidak diketahui di Indonesia tuh banyak diketahui pertama karena kita itu peternaknya itu juga kadang-kadang turun-temurunnya kita tidak ada misalkan sekolah tentang lebah nggak ada kan di peternakan aja nggak ada khusus lebah kan nggak ada kan nggak ada gitu di Batu kan kan kayak S1 S2 S3 gitu di orang mah di peternakan lain itu aya nu spesialis lebah gitu. Nah jadi itu nu kahiji enten peternakan aja masih kena tradisional ternyata lah masih belum skillful lah gitunya anu kedua ya tadi kumaha pisan spesies nah kita teh susah untuk bisa bikin ke mass production benar-benar besar misalkan di kantor pabrik madu di Turki nya kita dugikeun ka puluhan ribu ton dalam 1 tahun teh nya pami di Indonesia mah besar anu benar-benarnya itu kan paling 300 ton gitu setahun teh jauh pisan pan beda nah sementara kebutuhan untuk orang Indonesia ge panginten tidak terpenuhi ke orang Indonesianya moal kapenuhi komo deui upami disamdukeun sang perusahaan-perusahaan jamu kan pasti nganggo madu seueuna berarti ya
sebetulnya secara potensinya luar biasa lahnya, secara potensinya di situ potensinya sangat terbuka lebar. Cuman ada beberapa tantangan lah, bukan kendala, bukan halangan, tantangan. Yang tadi itu ya sih tidak karena dia memerlukan makan dan lain sebagainya dari jenis buah-buahan, ya makanya eta ketika buah-buahan tidak dilakukan secara ekstensifnya rada kerepotan oge nya Kang ya. Oh, Kecuali memang kedah aya berarti satu paket gitu. Misalkan BUMN perkebunan kan ayeuna aya nya BUMN perkebunan anu jalan tanaman durian di perbatasan Cianjur Sukabumi pamit telepat didinya. Nah, didinya terus jalannya sapertosna upami kanggo support pemerintah nya termasuk eta lah nya BUMN eta misalkan perkebunan ayeuna naon sih nu kirang produktif seueur nu kudu ditinggali lahan-lahan tidur lah gitu nya. Lahan-lahan tidur eta sebetulnya kan tiasa dimanfaatkeun. Nilai benefitna ageng. Kan kadang orang mungkin berhayal terlalu tinggi akhirnya padahal itu di depan mata tah potensi tinu lebah teh gitu ya kan oh, tunder gitu kalau kan ningali nu sanes nu mungkin secara benefitna tidak sebesar ieu engke turunanana kan seueur pisan nya tinu lebah eta luar biasa gitu. ya. Jadi kan upami ieu Kang, ayeuna tos mulai menggeliat kan Kang. Itu contohnya beberapa abdi Sumatera ieu ayeuna nuju menggeliat perkebunan akasia. Nah, akasia teh aya spesialna. Akasia mah bukan hanya dari bunga keluar nektar teh, dari daun pagi hari tiap daun keluar cairan manis. Sehingga setiap tahun biasa produktivitasnya teh tinggi, tiap tahun terus-terusan bisa ada. Nah, akhirnya mulai menggeliat di daerah Sumatera, gitu ya, terutama di Riau, Jambi, gitunya mulai. Karena produktivitas di menuju di daerah dinya, jadi peternak lebah Jawa teh enak tidak sana kebanyakan. Gitu. Anu kedua, Akasia non tangkal akasia non mohon malaka akasia, jenis akasia, mohon akasia itu kan ada macam-macamnya, tapi hampir semua akasia itu menghasilkan nektar dari daun, termasuk di hutan UI Kang. Hutan UI teh bisa akasia mangium. Karena hampir setiap bulan teh masih bisa panen lah selama gitu. Gitu. Kita nu kahiji. Anu kadua nu kada disadaykeun teh memang kan urang mah biasana teh perkebunan halaman rumahnya. Perkebunan halaman rumah, matakna enak teh nuju digalakeun teh peternakan lebah nu tidak menyengat, nu teu kedah diangon lah istilahna. Nu teu kedah di nomadenkeun gitu. Kita usahakan setiap keluarga teh bisa menghasilkan madu sendiri-sendiri gitu. Nah, itu saya pisan. Upami eta tercapai, makin banyak kan, upami sendiri sudah terpenuhi, lompat berikutnya ya jual kan, enggak nah kanggo sanes gitu. Nyata upami abdi mah ayeuna upami tiasa mah nya tiap rumah tangga terutama anu di pedesaan, anu di perkampungan anu seueur kene tanaman masing-masing tiasa beternak lebahan jenis eta gitu. Ya kanggo tanaman anak di bantos pada tiasa berbuah kan, kanggo penyerbukan madu nage tiasa kumagi soal ahli pengobatan nganggo madu atau napi produk pelebahan. Madu yang paling bagus adalah madu yang dihasilkan dari sekitar Anda. Jadi mun orang tiasa memproduksi madu di rumah, berarti eta paling bagus. Gitu. Madu yang paling bagus ya madu eta. Gitu. Menarik eta lamun jantan program-program gitunya program-program pemerintah. Cuman mungkin ya termasuk tugas para akademisi oge nya Kang ya. Tugas para akademisi sosialisasi dan sebagainya. Karena kan mungkin istilahnya paling memahami tentang jurnal-jurnal kan biasanya bener tuh ya teh atau lebih kumaha gitu kan pasti orang pemerintah mah seperti itu relatif naonnya hanya melaksanakan tugas lah gitu ya bukan berarti apatis gitu ya tapi hanya menjalankan tugas hariannya lah gitu ya jadi bagian dari sebetulnya paling motor penggerak namanya tetap orang-orang di akademisi ya Kang ya panginten mohon insyaallah lah memang ayeuna teh terus mulai ngabentuk
Asosiasi Peneliti Pelebahan gitunya. Dan Asosiasi Pelebahan Indonesia, bahkan dibuat juga per daerah Jawa Barat gitu, aya APIDA-na, Asosiasi Pelebahan Daerah Jawa Barat gitu. Kamari nu baru di Papua kita resmikan gitu. Terus mulai sih memang, bahkan kita lagi ada program untuk mencari unggulan madu nasional gitu. Kita lihat nanti kelebihannya apa gitu supaya bisa bersaing dengan madu Yaman gitu kan, madu Manuka gitu kan, udah kenal. Lagi terus dipelajari gitu. Nah, kita juga sebenarnya punya madu yang produktivitasnya banyak, tapi nanti kita lihat khasiatnya yang paling unggul apa gitu. Kita memang sedang melakukan hal itu sekarang. Ya, mulai tahun 2014 sampai tepat 2015 waktu tadi ke Korea. Ketemu sama peneliti-peneliti di Indonesia, terus ada mal gitu. Makanya Kang Sahlan sering keliling Indonesia nya. Keliling Indonesia, alhamdulillah. Keliling dunia juga kanggo dia ngalian pelebahan. Kan panginten tos-tos jalan eta nu tadi teh edukasi terus pengembangan lah gitunya. Karena di luar negeri panginten sharing ilmu dan sebagainya, di Indonesia dikembangkeun ya luar biasa lah gitu. Nuhun eta teh jauh seueur lah gitu nuhun. Terutama nu di daerah terutama misalkan kantos ke Kendari, kantos ke mana Jambi, Kerinci gitu kan. Yang istilahnya edukasi lah ke masyarakat di daerah. Itu panginten. Ya secara pertama munnya nu eta teh satu rumah tangga gaduheun peternakan dalam skalanya masing-masing lah gitu ya. Pertama secara ekonomi bisa terbantu, nu kaduana secara kesehatan oge tiasa terbantu nya. Mohon tangtos gitu. Ekonomi teh tina maduna termasuk tinu pohon-pohonna gitu. Pohon-pohonna kan langkung produktif gitu. Mohon. Bahkan aya tadi kan abg aya ieu nya fokus group discussion ya sayang para peternak lebah di beberapa tempat gitu. Aya carita di Lombok aya jalmi, aya keluarga lah miskin pisannya dalam jangka waktu 5 tahun bumina tos tingkat terus gaduh mobil gitu kan. Aya oge nu gaduh sapi sampai sapina diical, digentos karena lebah gitu kan, karena lebih menjanjikan gitu. Begikeun ka kitu, saya teh memang nuju ka tingali terus dilihatna di mana-mana gitunya. Terus ogenan beberapa aktivis-aktivisna, baik itu aktivis di LSM gitu, tapi aktivis di kampus. Mulai Kang gitu. Upami di Tasik kumaha Kang di Tasik? Di Tasik kan sebenarnya di Ciamis aya Kang. Nu terkenal teh kan aya kampung lebah teh nya, kampung lebah. Bahkan duta lebah kanggo anak-anak teh orang Ciamis. Oh gitu. Mohon. Aya lah dina YouTube lah sok aya gini kan. Biasa ditinggalikeun. Dina YouTube terus mulai di Ciamis teh memang tuju di nuti dibina ku di UGM. Oh. Nuhun, jadi ngawitanana di UGM. Nu di Sumedang teh seueur dibina ku Mang Unpad. Mohon panginten ieu waktu saya tos lumayan tuh tos tabu 9:30. Nuhun Kang. Upami Tibu Eka moal naros mah dicekapkeun dugi ka sakieu panginten Zoom dinten ayeuna dinten Rebo kaping 11 Agustus 2021. Mudah-mudahan aya manfaat kanggo Kang Sahlan khususna anu memaparkan materina oge kanggo abdi pribadi panginten anu menyimak terus kanggo wargi-wargi sadaya khususnya di alumni SMA Negeri 2 Tasikmalaya angkatan 95 umumna deui kanggo junior atau senior di SMA Negeri 2 Tasikmalaya. Mudah-mudahan nya urang sadayana tiasa nyanak manfaat tinu naon tos dieugeun ku Kang Sahlan. Didinya aya peluang, ada tantangan dan lain sebagainya. Insya Allah panginten Kang Sahlan mudah-mudahan paparin sehat terus ngembangkeun perlebahan anaknya Kang Sahlannya tiasa ngamajak Indonesia lah pada umumnya tiasa naonnya Indonesia teh luar biasa lah tina perlebahan anak gitu. Mudah-mudahan kapoinnya tiasa sapertos itu. Mohon hatur nuhun Kang Sahlan karena waktos karena materi harus digukeun anak.
Mungkin sakitu nu tiasa urang bahas dinten ayeuna wengi ayeuna. Mungkin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.